Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamiarsa, patepang deui sareng sim kuring Rofiqul Anam dina Warta Sunda edisi Sabtu 31 Mei 2025. Pamiarsa, Indonesian Idol mangrupikeun salah sahiji acara milarian bakat nyanyi anu panggedena di Indonesia. Salasa 20 Mei 2025, Indonesian Idol ngagelar babak grand final sarta hasilna Sabrina Leonor nu jadi juara kahiji kalayan lagu Karena Ku Sanggup jeung Fajar Nurdiansyah kalayan lagu Hampa minangka juara kadua. Pusing. Haus. Uang pas-pasan. Ini dia solusinya. Teh Rio, teh yang berkualitas dan menyegarkan. Pamirsa, balik deui sareng sim kuring Rofiqul Anam dina Warta Sunda. Di balik grand final Indonesian Idol nu tos tadi diberitakeun, urang pasti nunggu hasil rilis karya musisi-musisi Indonesian Idol 2025. Cukup sakitu berita ti sim kuring poe ieu. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A B C D 5 dasar. A B C D E F G H I J K L M N. Nanas. Nabati. Kamu gagal fokus? Nabati Wafer solusinya. Cobain sekarang.